Sok, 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 biar nggak rokok. Orang lah tuh, sok, kabe. Sok. Kabe. Semuanya itu tadi, ah ngelok, sok, bibi, ngelok, bibi. Bi. Kebakar. Kebongan aja, tak ngelok, ngelok. Eh, entah, kita orang syuting, bakal nasi ade, dek. Pajat deh, di channel. Tah, iya, nu dibangun si bapak. Si bapak. Ah, iya kebon si Nek. Sekitu tah kebon si Nek mah. Tah iya sumur si bapak nu sumur jeung pondasi. Kayak sakieu. Cisokan, urang ka cisokan yuk. Ooh.